ayat nu sangat begitu cocok orang sami-sami aos mangke daya. Derupalah itu tempat kebagjaan. Saha jalma nemung bagja. Ibu hoyong bagja? Hoyong senang? Hoyong tumanina? Hoyong tentrem? Bahagianya adalah wangkit ayeuna urang aos. Kumaha cara bagja menurut Al-Qur'anul Karim. Sesuai sareng aya tempat. Allah Subhanahu wa taala parantos nyebatkeun qad aflahal mu'minun. Saur tukang jurmiyah qad ketika manjing kana fi'il madi maka maknana satu di antara dua. Satu qad mana litahqiq, dua qad mana litakrib. Palbah dia ngaririk kana syakul kalab maka qad bimana tahqiq. Artinya adalah qad aflaha, nyata bagja. Nyata bagjana. Siapa kanu bagja nyatana? Al-mu'minun, orang-orang mukmin. Pertanyaan adalah, apakah Allah ngajelaskan dina ayat Al-Qur'an mukmin nu mana? Da urang ge KTP wae mah mukmin. Da urang ge lain kafir, insyaallah 100% urang dia adalah sadana mukmin. Tapi sangat tidak meyakini urang apakah urang termasuk ayat wallahu alam. Ngan ngalirik penjabaran ayat selanjutnya tiasa diuji, tiasa diikhtiaran supados urang kalebet kana ayat bah urang jami mukmin nu nyata bagja. Ayat anu saatos tina ayat Allah ngajelaskeun mukmin nu bakal bagja. Insyaallah seluruhnya di antawisna adalah penghuni sareng pengikut jamaah di Majlis Ta'lim Darul Falah. Apa cek Allah Subhanahu wa taala alladzina hum fi salatihim khashi'un. Wayahna hayang senang hayang bagja dunia akhirat syarat kahiji salat tak kada khusyuk. Pertanyaan adalah salat khusyuk teh nu mana? Aya dua tafsir, Bu. Awas hati-hati nih. Tafsir pertama, khusyuk sangat minimal ada presi Imam Syafi'i. Bahwa cek Imam Syafi'i khusyuk di dinya kada diaplikasikan ketika niat. Artinya adalah ketika niat ibu kedang ucapkan qasdu ta'in jeung pardia. Lamun teu kitu-kitu acan maka khusyukna teu sah, maka tidak termasuk mukmin nu bakal senang. Kaya salatna capek gawe teu kapake. Jadi lamun ibu keur salat, ini Imam Syafi'i bukan Imam Ghazali. Lamun Imam Ghazali versina lebih berat, Bu. Kita pakai Imam Syafi'i saja. Menurut versi Imam Syafi'i, khosyiun di sana yang menjadikan penyempurnaan kebagjaan seorang mukmin adalah khusyuk diaplikasikan minimal hati hadir ketika niat salat. Ketika ruku sujud rada leuheung, kaitung sah kene. Tapi lamun keur niat hate ka mana meuni teu pernah nguningakeun qasdu ta'in jeung pardia, maka wayahna rek ridho rek teu ridho salat ibu teu sah. Ketika teu sah maka boro-boro nang pahala cupar kewajiban ge henteu. Ini ngaji, Bu. Mana praktekna qasdu ta'in jeung pardia? Contohan ulah. Jelaskeun ulah. Terangkeun ulah. Moalah. Ini maksud qasdu kieu, Bu. Lamun ibu karena tepan aplikasikan khusyuk teh manah kedah nyarios kieu. Salat abdi lain cek bibir cek hate, Bu. Itu qasdu, ngaplikaskeun qasdu. Kedua ta'in lohor. Kada gitu. Ketiga kita dapat dia fardu ta eta nu tilu salat abdi lohor fardu lain sunat ngomong gitu teh fardu wajib lamun henteu niatna teu sah versi Imam Syafi'i salatna pun teu sah, Bu. Moal kaasup bagja nu tadi wayahna ulah aneh lamun jelema osok salat ternyata sapoena bingungna luar biasa da bongana husuna teu make ieu. Salatna ukur bisa cangkang tah salat eusi teh ceuk urang mah nu sok ngaji fikih minimal hate kedah ngomong qasdu ta'in pardia ketika salat. Lebih diperjelas lagi adalah nguningatkeun hate qasdu ta'in jeung pardia kedah muqaranah. Apa itu muqaranah? Ngucapkeun manah nu tadi ulah kaluar tina hamzah lapan Allah nepi ka ra'na lapan akbar. Kartos Allahu Akbar bibir cek hate salat kaula lohor fardu wajib datang ngomong gitu teh. Lamun teu kitu berarti teu muqaranah.
Nah, muqaranah itu ada dua, ada muqaranah hakiki, ada muqaranah urfi. Lamun dianalogikan ku ibadah, Bu. Ini niat hati, ya Allahu Akbar bibir. Lamun muqaranah hakiki bareng banget, Bu. Bareng banget 100%. Jadi lamun digaris lurus ku kompas atau tapi ku pasekon itu lurus banget. Ini hati ngomong ke niat, ya bibir Allahu Akbar. Ini muqaranah hakiki, Bu, bareng banget gitu. Nah, untungnya adalah ayat ulama termasuk dijelaskan di Fathul Mu'in boleh muqaranah urfi, muqaranah secara adat saja. Teu kudu bareng banget patutur ge teu nanaon. Bibir geus beres bar, hatenya can beres teu nanaon, lanjutkan saja. Ngan ulah kieu Allahu Akbar, bibir kerek mimiti. Eta mah urfi ge teu nyampe. Wios pengawasan nu kieu wios. Saur pun guru ajengan aya nama loba mu balik ngaji kudu tobat. Naon sababna? Ngaji na lain fardu ain, ningali awe goer muhrim. Datang ka imah kudu tobat. Amplop can pugu gede, nya tobat kudu riweuh. Beda jeung ngaji kieu fardu ain, ibu kapibados lain muhrim, tapi ketika ngaji na fardu ain mode pikir insyaallah kakiparatan aya rukhsah karena ini wasara wajib. Jadi ayeuna diajar pibados punten saya seudon ieu mah sekedar ngaderes, Bu. Jadi lamun ibu netepan wayana keur bibir Allahu Akbar cek hate salat abdi lohor padukan Allah. Lamun dipanjangkeun mah yang hadap kiblat 4 rakaat lillahi taala eta mah sunat, Bu. Nganu tilu tadi mah teu meunang teu. Matak supaya gampang tos ulang ngabayangkeun sunat nu fardu heula kada dilaksanakeun. Tah, maka pantesan, Bu, punten maaf. Kenapa cek Imam Syafi'i ini ngaji itu lebih utama tibatan salat sunat rawatib. Cek Imam Syafi'i ngaji ilmu syariat termasuk ilmu parabot ilmu syariat bade mana modern nahwu jeung sorof jauh lebih utama. Andai pun dibandingkan jeung salat sunat. Matak ngaji. Teu ngaji mah ibadah ge moal kapake kariweuh-riweuh. Sakawatos geningnya wudu kos hayam mani gini Allahu Akbar. Punten dina wudu sok aya geuning bodas keneh di dieu atuh rek capek-capek. Aya deui nu sok hayang siri mah salat di imah geura. Ngangkang jengke ari sia jeung jengke sagala da tetep napal atuh. Mun dedek mah geus ngangkang kos kunti. Lamun yakin ayeuna mutanajis atung make sena, lamun teu yakin geus we ulah jengke biasa atuh da tetep napal jengke mah. Leres teh? Maka ihtiyatna punten ibu mun netepan di bumi ihtiyatna geus we ku senal butut. Mangge senal butut di Banjar mah nih di tempat zaman Peranti Abdas aya seratan kieu. Salat kudu make senal nepi ka sajadah. Di bumi mah sepuh nu pupus kamari. Itu esratan, tapi ibu kada esratan gitu. Di imah teh salat kudu make senal nepi ka sajadah. Naon sababna? Ibu sanggup teu ngahukuman suci keramik. Asa eueuh urang sekauning ngepel di banjur kabeh asa eueuh. Diempel we kabeh ge. Versi sulam munajat ulah kaluhur teuing tetep kedah jiriyanul mai. Kecuali najis hukmiyah. Tina naon diseblok itu pun dengan catatan ketika ditimbang dikurangi nu nyerepna timbanganna teu namahan, maka itu cai gusalah mah suci, Bu. Beda lagi lamun cai anu mutanajis ketika ti kotok kerek dilap sakali aya keneh hideung langsung diempekeun mutanajis kabeh keramik teh teh. Mun nya mah ngaji fikih. Kumaha atuh ihtiyatan nu tadi teh make senal. Kajian butut. Rek gagayaan rek nepi ka kumaha ge ilmuna. Ai salatna jorok mah layu tadu ilmuna itu. Tidak dihitungkan ilmuna. Maka ahli fikih itu kadang terkesan saliweura. Ibadahna fardu unggul, teu naon fardu unggul berkualitas daripada sunat dipapai, farduna teu balik gitu. Nya syukur-syukur istimewa jeung sunatna, farduna istimewa, ilmuna pun adalah istimewa. Jadi nitip ibu lamun hayang senang syarat kahiji salat, teu salat wayahna ti dituna jama bakal senang. Andai pun senang sementara sing yakin. Ya maaf, Bu. Andai urang nepi ka tutup umur sangsara, andai urang tutup umur sangsara ripuh secara dohir, bahagialah ketika ibu sok salat. Naon sababna? Urang mah boga akhirat.
sangsara urang sakedeng ukur nepi ka maut, jaga aya jaminan jalma bagja di akhirat ketika urang daek salat daek ibadah. Sungguh luar biasa, siapapun jamin nu jegut jabatanna tinggi, jalmi bagjana begitu katingali ku dohir, pedah loba harta banda ketika teu daek salat atau daek salat tapi tanpa ilmu, sungguh satu saat nyungsab aya dina sisa Allah Subhanahu. A'udzubillahi min dzalik. Salat syarat bagja itu harus salat. Harus salat. Bahkan nih punten. Lamun urang tapi ikhlas, Bu, tapi kena diaji, Bu. Lamun ada seseorang tobat deh, katakanlah 15 tahun itu sholat, upama, apakah jalma itu kudu ditolak papi narakan? Tidak boleh, tetap kurang harus diberi kesempatan. Tapi cara ngaplikasikan tobatnya adalah sholat 15 tahun itu dilakonan wajib dikodok. Menurut Imam Syafi'i eta jalma teu meunang ngalakonan naon-naon, sunat pun tidak boleh, ukur dahar nginum sare upaya jang menapakah pamajikan sesana wajib waktu ditasarrufkeun pikeun kodok salat 15 tahun. Saking wajibna salat, ane teu dikodoan teu dibayar hutang tersebut, maka tobatna teu disahkeun secara ilmu fikih. Itu sangat berbahaya. Jadi salat, Bu. Nah, teraskeun, Bu. Teraskeun. Nah, dina ayat diteraskeun, Bu. Cek dina ayat mukmin anu falah, mukmin anu nyata bagja adalah cek di ayat ada walladzina hum anil lagwi mu'ridun. Seorang mukmin ciri nu bakal bagja cek kalau ada orang-orang jalmi-jalmi nu ngabalieur tina lalagaan. Waktuna teu loba tambuh-tambuh, waktuna teu loba ngobrol, waktuna teu loba ngagosip. Cing urang dieu sok mingonan pengawasan sok aya mingonan pengawasan bulanan osok rajabat, osok muludan, osok maraba, sok ngagosip. Tah eta nu tungtungna tah. Jujur bener. Tah eta nu tungtungna lalagaan ngaranna teh. Dibiasakeun ngarumpul, lain di dia di Inggris. Bari mana silih siaran. Aya nu ngaliwat genut is eta meni genut teuing. Kitu ngomongna teh. Aya ngaliwat nu begang meni begang kitunya siga tiang listrik. Ta eta nu pidorakaeun teh. Kabeh sanes kanten di komen. Ari mana naon urusanana ada makhluk Allah ya teh. Rek genut makhluk Allah jang salakina mah teh cantik luar biasa. Anu begang pun demikian cek urang geuleuh cek salakina mah eta teh widadari. Ulah sok usih ka malu Allah tak kitu madaratna muridun orang nu naon anu teu ngabalieurkeun. Jadi cek di ayat anil lagwi muridun katina lalagaan kadang urah sok resep lalagaan. Sok komonya lain di dia punten di sana di Inggris, Bu. Aya sami sekali ngeriung. Sami sekali. Tapi lucuna eta nu ngadungkeun gerableg hutang kabeh. Nu teu datang didenda. Dibayar kudu ngariung goblok eta jelema. Ari sia nya ibadah teh hese dilebokan atuh duit rentenir. Bikin riweuh we. Matak saena palurah bisi aya di Sukabening usir ku salarea. Tanda tangan MUI, tanda tangan RW RT ulah aya rentenir kalau urang bahaya. Lain nulungan riweuh teteh. Cerita pun guru. Persa mama ka 2 kantos ngadongeng, Bu. Tapi dongengna lain sinetron, dongeng tina kitab. Imam Haromain nuju alit nih, nuju orok Imam Haromain nih, ulama besar. Imamna 2 Masjidil Haram, 2 tanah haram Makkah jeung Madinah. Mantana nuju orok kantos dikantunkeun ku nu jadi ramana nyaba sakedap. Nuju orok tersebut ku ibuna disusukeun ka tatangina, Bu. Sumping di panyabaan uningan eta ramana Imam Haromain. Dijongkengkeun eta budak naon cisusu batur nu can kanyahoan teuing ti mana dahar eta ibu-ibu dijongklokkeun naon sina murag sina utah eta cisusu cacak-cacak barang nu teu yakin haramna. Komo mode Bang Emok nembang emok nya rentenir lah ulah nyebutkeun Bang bisi gaya teuing geuleuh aing mah lah tamatak atuh kumaha ujang da imam teu bisa dahar salah lain teu bisa dahar teu deui upaya. Tuh buburu maco loba kena nita teu bisa ngarit loba jalma tunjukut bisa upaya mah
Numpuk naon kedul we sia mah. Jalan maloba. Di negara orang mah dianalisa, andai satu saat terjadi krisis, pibados nyisinan, Bu. Analisa pibados 50% ada kemungkinan perang dunia ketiga. Apa rahasiana? Wallahu alam. 50% udah ada kemungkinan perang dunia ketiga. Andai perang dunia ketiga diprediksi akan bertahan di antawisna Indonesia. Kenapa? Karena Indonesia diyakini tahan pangan. Naon sabna? Sampo jadi di mana-mana, jagong jadi mana? Beda aja di Arab, Bu. Di Arab mau gandrung. Termasuk di Mesir, Bu. Di Mesir, di Arab itu hampir kelaparan. Kenapa gandrung cahaya, Bu? Karena Ukraina perang. Laut Hitam dijaga ke mana? Ke Rusia. Tereh kiamat dunia. Wallahu alam, entah berapa tahun lagi akan terjadi malapetaka. Prediksi, Bu. Tapi insya Allah pibados berkeyakinan berbahagialah udah Indonesia. Naon sana di Indonesia mah ya kena nukieu di Arab mah eueuh tah. Beraku kudu sumpah mah. Pibados 5 bulan di cicing di Arab itu. Eueuh pengajian mun kieu eueuh di Arab mah. Di urang mah bebas rek ngaji jam sabaraha nu nyarek. Rek dakwah kumaha bae nu nyarek bebas di urang mah di Arab mah teu bisa kieu, Bu. Teu bebas kumaha Wahabi di pemerintahan. Teu bebas mun kieu. Takbiran di Arab mah sedih, Bu. Di urang mah rame nya masjid, budak-budak aki-aki nih gitu. Nih goreng ke naon gitu ke masjid. Aki-aki nepi ka nunutan ke di masjid gitu kan di heureyan ku incuna colok langsung ke sare itu. Di urang tah. Tapi itu seni, Bu, ulah disarek. Budak leutik rame di masjid seni na, Bu. Jadi lucu nabi pada sekeeng, Bu. Ini dia ya di sana. Kokolot masjid budak ke masjid itu dicalarek. Kos mau apa wae? Kan baru dak etan bakal jadi ahli masjid teh. Lamun keletikan dicarek di masjid rek di mana pira korek ulin di gereja? Ulah dicarek da ulin mah usumna. Kecuali lamun ngocoret-coret tai, ya, nyoret-nyoret sikih baru carek. Ai ulin mah ngaran lagi budak ngan meureun ulina kudu bari salat. Salat bari ulin, ulah teu balik. Inungna jeung bapana cicing ngejedog di imah nyoremot. Tuh sia ka masjid goblok tak kolot kitu mah. Budak diangonkeun ka masjid, inung bapana nyoremot, goblok kolot kitu mah. Lain di dia di Inggris. Teu aya di dieu mah. Teh nu ngaku. Biasa Bu. Jadi syarat kedua cek ieu ayat lamun hayang falah hayang bagja wayana kedah ngabalieur tina larat ulah sok loba waktos tambuh-tambuh. Mun bisa mah sing seueur maca Al-Qur'an eta lambai daripada maca orat batur. Bibir urang sing loba kalimat Al-Qur'an, sing loba kalimat tauhid, sing loba kalimat ilmu daripada kalimat tambuh-tambuh. Bukan mun bisa, Bu. Sadinten sakhotaman Al-Qur'an. Oh bisa. Biasa tuh, Bu. Nih, pibados ngadongeng. Dulu pibados nuju musafir ke Jawa Timur. Itu di Batu Ampar menakisah pemilu terang Gusmik, Bu. Gusmik itu sahibul kormah seman Al-Qur'an, pelosok Kediri Jawa Timur. Gusmik itu beliau riadoh di makam Batu Ampar Madura salami 3 tahun, Bu. 3 tahun itu saum tur 1 dinten tamat sakhotaman Al-Qur'an. Itu karomah Gusmik, Bu. Ketika kamari pila putrana gini-gini emang mulia sepuhna, Bu. Itu mantuna kan nu kamari pira di YouTube itu. Gusmikna orang mulia, Bu. Karena cerita anjeunna riadohna gitu. Enak bolehkah? Mungkinkah ulah suka wening bisa khotam Al-Qur'an 1 hari 1 khotaman? Sangat mungkin, Bu. Teorina kumaha? Gini, Bu. Bibados menuju di makam Syekh Khalil Madura, Bangkalan, penak sareng orang Sukabumi. Beliau pernah riadoh di mana? Di luar Batang, Jakarta. Salami 40 dinten. Sami 40 dinten, riadoh sah dinten sakhotaman. Bibados penasaran karena jamin aya payuna Bibados. Itu bisa khotam sadinten kumasarana. Kieu ngetangna, Bu. 1 hari itu 24 jam. Al-Qur'an ketika dibaca tartil adalah 30 menit, Bu. Itu tartil. Dibaca hader bisa cuma 20 menit. Hader banget bisa 15 menit itu 1 juz itu. Ayo kantun kalikan saja. 30 juz kali setengah jam. Cuma 15 jam, Bu. Hari itu 24 jam. Ada sesa lagi 9 jam. Tak 8 jam nak kau tuang, kau leut, kau kulem, kau kajaman.
cekap. Tapi mistina mungkin sedia waktu kedah khusus tuh mah mungkin ngaboe kedah wasiatilah kacara oge naon gitu, wajar lah mun eksperimen tina samingon itu sekali atau setahun itu samingon bakat tiasa Bu. Nah jadi hikmahna ketika urang ayeuna kalindih ku awasan sae maka nu lalagaan tadi jadi hoream. Beda jeung bieur urang nganggur tara maca sholawat, tara zikir, tara maconya bacepot bieur teh ngabudah eta bibirna nepi ka ceding ngobrolkeun deui batur a'udzubillahi min dzalik. Tak ulah sampai ka kitu. Jadi ciri mukmin nu bakal pala, nu bakal bagja. Syarat kedua lain ceuk ibadah, ceuk eta ayat kedah ngagiwar, kedah ngajauhan, kedah ngabalieur tina perkara anu matak lalagaan. Gitu. Ai teu lalagaan mah sae sok pantesna kasab pantesna ngaji da aya usumna segala ge teu dolim agama mah sugan nitah ngaji sanang-anang teu kitu usumna usaha usumna ngabayan caroge usumna ngaji teu dolim nu dolim naon awak urang nu dolim naon waktuna ngaji molor waktuna molor ternyata nonton TV atuh teu balik gitu pancek beja mah setan entepna kanu ngaji dua tempat tuh hiji kana panon dua kana bool terus deh kadang-kadang tuh keur ngaji mah kok mau di kampungnya ngaji kana toa gini ajengan atos sempu ajengan ngabambla mustamina 20 siki malolor kabeh datos di sawah aduh karunya eta ajengan ya Allah beri ka ngabudah eta ajengan ari ajengan mah rugi urang nu rugi namanya matak wibados punten nitip urang suka wening ulang kosarea lamun ieu mah punten lamun ngahargaan kaajengan anu kalan-kalan mode nu onangan mode kieu upama ya maka demi Allah Bu nu wajib dihargaan nu sanyata nama tah jangan setempat nu ripuh ngurus anak urang riweuna luar biasa ibu mah teh apa nya nu jagol teh eta teh oh nu siri alungkeun sarung teh siri anjungkeun cangcut teh lieur teh sebenarnya teh nya mun teu inget kana ibadah mah lieur teh ngurus anak ibu teh tah nu kedah ngahargaan mah kana setempat ulah ieu mah ajengan anu kalan-kalan dihargaan ajengan setempat majarkeun teh hoream ajengan si kukut kitu ngomongna teh ari sia emang ngukut ai ngukut mau ngabulan kudu mere beas duit kudu mere kitu aing ngukut mah sangeunahna nyebutkeun ajengan si kukut pada eta wae meureunnya kembae nya dapang hadena ustad mah nu karitu tukang mau onaman mah lah kadang ceuk ibadah bisa ngomong na wungkul nya kadang nu bisa ama saha tah nu sadi dinten uruk anak urang kalau kumaha Bu kaula pangandika Bu eta ilmu luar biasa Bu ilmu luar biasa itu wangsulan deui cek dina eta ayat syarat ke-1 adalah salat kedah khusyuk kedua adalah kedah ayeuna tebih tina perkara anu lalagaan tegasna adalah tebih tina perkara tempat katiluna adalah walladina hum lizzakati fa'ilun satu salat nu khusyuk kedua adalah kedah tebih tina lalagaan katilu adalah kedah ngalakonan zakat zakatnya sabaraha seueur Bu satu zakat badan dalam kurung zakat fitrah dua adalah zakat ingon-ingon katilu adalah zakat pertanian kaopat adalah zakat banda tambang kalima adalah zakat rikazing banda rikaz nyata harta karun bahasa orang mah kagenep adalah zakat banda dagangan. Nah iya sadana kada terang sekilas saja Bu sekilas mungkin mau bisa pertela mode ngaji make kita sekilas saja zakat fitrah zakat paring walatra sadana cek ibadah mah urang sok kawening ge hampir kabeh 100% wajib zakat fitrah mah naon sababna zakat fitrah mah minimal Bu sajaman boga harta minimal sangat minimal jamaah miskin bisa wajib zakat fitrah boga harta leuwih jang dahar sapoe sapeuting leuwih nate aya 2,5 kilo tah wajib zakat fitrah salajengna lamun eta jama duit mah teu boga ngan boga hal anu leuwih ti kabutuhan contoh korsina 2 setel wajib dijual ta korsi teh jang zakat fitrah sokol mah boga imah 2 mah karena melebihi kebutuhan saking wajibna zakat fitrah cuma syaratna Bu satu eta jelma kedah ngalaman juz bulan Sawal jeung kedah ngalaman juz Ramadan lamun timpa salah satuna teu wajib zakat fitrah sanajan orok kajamanan 2 zaman wajib zakat fitrah contoh Bu orok lahir 1 menit sebelum adzan maghrib malam takbir eta orok hirup duit ka maghrib wajib zakat fitrah
karena kealaman bulan mana Ramadan buktosna sebelum maghrib jeung kealaman bulan sawal buktosna saatos maghrib. Paham? Tapi sabalikna aya teu wajib. Contoh jalmi pupus samenit deui memeh maghrib teu wajib dijakatan karena teu kealaman bulan sawal. Atau terbalik orang lahir saatos maghrib malam takwir teu kudu zakat fitrahan karena teu kealaman bulan Ramadan. Nah itu zakat fitrah. Ai zakat naon ingon-ingon di urang insyaallah lah sesah nu wajib. Naon sababna? Nu boga doma paling 20 siki teu kudu zakat eta mah. Gitu. Onta mah komo eueuh sapi ge jarang lah nu gaduh puluhan, ukur 5 siki 10 siki teu wajib zakat eta mah. Kecuali lamun dipakai tijarah, maka wajib zakatna adalah ketika tijarahna, itu pun ketika jadi karena nisab. Itu zakat mana deui? Pepelakan, pare tah. Sabaraha nisabna lamun versi ti mantiqiyah mah adalah 1 ton, Bu. Jadi lamun ibu panen setahun 1 ton, walaupun setengah-setengah, contoh ibu gedu sawah panenna 2 kali, sekali setengah ton, sekali setengah ton, wajib disatukan, wajib zakat. Berapa? Andai gratis itu 10%, sakintal Bu keluarga. Maka lamun ibu beas teu mahi-mahi, teu barokah, boa-boa teu dijakatan itu. Keluarkan zakatakeun bae mere mah sunat, kajeun teu mere tapi zakat 1 ton adalah 1 kintal, kecuali ketika irigasi mayar, maka itu cuma 5 kintal. Saparona tina anu gratis. Teu berat agama mah, berat sote ku teu iman we. Gitu. Terus mana emas jeung perak? Ya, lamun emas anu di toko kirang langkung 96 gram, karena emas di toko itu bukan murni Bu, bukan 4 karat. Tapi lamun emas murni, mode emas balokan, mode emas amtam, itu 77 gram bisa nisab Bu. Berapa? 2,5%. 2,5% itu bukan emas ditek-tek atau beak ditek-tek mah. Nilainya rupiahkan saja canak 2,5% tina eta nilai emas. Sabaraha 2,5% ada hese-hese ini mah 2,5% mah gampang Bu, bagi 10, geus bagi 10 hasilna bagi 4 atau bagi 4 dulu hasilna bagi 10. Ngerti itu? Liurnya. Kemana itu liur-liur? Lepas liur-liur teuing makan gelo. Alhamdulillah geus jadi ibadah ngaji. Sekilas saja Bu. Nah, ibadah tambang naon? Ibu gaduh tanah. Kabeneran aya mahasiswa di ITB ulin ka tanah ibu. Nyanak alat Bu, di bawah ada emas Bu. Wah, ibu langsung dikontrak kuantam. Ibu bisa sekian miliar, ngadak-ngadak ibu bonghar. Ka Mekah, kemudian sawah. Sok ngalamun eta mangga. Upama itu. Tatina emas duit tambang eta Bu. Kade bisi pajarkeun ketika ditambang teh emas teh langsung kuring lain Bu. Ibu terang Cihideung Cikajang. Ibadah salah satu pemainna Bu, bagian doa baheula. Itu emas di urang mah ketika sebelum digebos Bu, sebelum dicampur sama merkuri itu berupa hideung Bu, digebos. Maka kenapa emas itu mahal? Karena emas itu ada di perut bumi Bu. Mah mungkin emas ngegantung nata tangkalan mah mungkin itu. Biaya nama maka ketimbang emas mahal. Tak ibu wajib zakat itu. Itu ngaranna banda tambang atau banda rikaz. Mana rikaz itu? Ibu ali ka sawah nuju ngored Bu. Ya senok. Dikorek-korek eta senok. Nah ieu herang ieu. Diperiksa ka toko emas ka Sukabening, cek tukang emas, ibu ieu teh emas nilaina lamun ibu sok paedan Garut dibeli kabeuli pamate mah. Beunghar ibu selamat pamate mah. Teu mangga tah ngalamun. Tah eta teh banda rikaz Bu. Wajib. Jadi emas udah berbentuk piring, berbentuk senok. Nah, itu wajib. Wajib naon? Wajib zakat. Nah, dari sekimian rupa warna zakat termasuk zakat tijarah, walaupun ini tidak hilapiah, maka jalma teu kupur ketika ingkar karena zakat tijarah, karena emang hilapiah zakat tijarah mah. Apa itu zakat tijarah? Ibu lamun dagang Bu. Lamun ibu dagang nilainya sama dengan lamun cek di Cikolema saurna ajeuna narjeh karena perak. Kenapa? Karena perak lebih murah Bu, lamun kana emas lebih tinggi. Jadi, ketika nasab perak lamun ayeuna malah insyaallah tidak melebihi angka sekitar 4 jutaan lah, karena perak itu kan murah Bu. Kurang lebih kan kalau nilai rupiah itu kan kena inflasi Bu. Mata paham ibadah jalma bodoh lo menyimpan duit itu. Bodoh Bu, karena uang rupiah itu inflasi. Tahu tuh inflasi Bu? Penurunan nilai mata uang. Ibu nyimpen 10 juta tahun ayeuna bisa semen 100 sak. 2 tahun paling 80 sak inflasi Bu. Matak turutan mah kolot baheula.
Tapi boros mah diurus ku kolot baheula ku nya. Kumaha kolot baheula mah mun boga duit di perente gening. Di karetan diabuskeun kana kutang. Leres teu? Atawa kana kolong kasur. Geus mahi sagrameun emas dibelikeun kana emas kolot baheula mah. Geus 50 gram aya nu ngajual tanah murah dibeli tak kolot baheula. Pinter kolot. Budak ayeuna gawe kerek sakadeung geus nganjuk motor riweuh. Beungarkeun Cina kitu mah. Turutan mah kolot baheula nyimpen rezeki mah kitu. Salah atuh nyimpen duit mah dah emang salah gitunya secara ilmu ekonomi. Bang Sulandi. Jadi kedah zakat lah. Namun orang teu zakat ya aya harta anu disimpen kurang itu adalah dalam tanda kutip itu hak orang lain sehingga ngandung teu barokah. Udah mendaliknya bisa saja suatu saat anu maling atau mungkin saja ibu menang bati 2 juta. Ka rumah sakit beak 3 juta. Jadi rugi tah ibu. Kajian menang 1 juta tapi teh ka rumah sakit. Ya. Matak wibodoh teu satuju. Andai secara kasat mata menafsirkan bahwa pahala itu harus seluruh materi. Badai ustaz numpira itu anu kena ku undang-undang naon teh investasi itu. Tidak, Bu. Jadi pahala ti Allah teh tidak melulu harus materi, Bu. Mungkin saja ibu sodako 1 juta ku Allah tuh diberi 10 juta mungkin saja kumaha Allah tapi ibu diberi sehat tuh ke rumah sakit seumur-umur andai diduitkan ke rumah sakit beak 60 juta tah. Itu unikna pahala ti Allah. Salah lamun boga paham pahala ti Allah teh kudu materi. Tidak, Bu. Mungkin saja ibu sodako 1 juta ternyata teu dibere 10 juta bahkan teu dibere 5 juta ge. Tapi ibu rumah tangga tentrem, budak sarehat, hate jadi tenang akibat sodako. Itulah pahala. Kadang nilainya lebih daripada materi. Jadi hilangkan asumsi walaupun upama ya banyak ngabibita sodako gitu. Tidak boleh memaknai bahwa pahala itu harus melulu materi. Pada endingnya adalah kumaha kersaning Allah Subhanahu wa ta'ala.